Doros lamun manggihan dong mun cekek urang mah. Cekek mah modar. Kumaha nyekekna mocong talian. Bisa, manehna kan di talian begini mah. Ayo. Kan nyungcung. Oh, Pocong nyungcung. Mati nih mun aya nu ngajak umroh daek. Atuh daek lah. Daek kan nu mere duit mah. Komo gratis mah. Oh nya, daek jasa. Oh. Mati ini mah hayang nyaho ka Mekah beneran. Engke dipeserkeun gambarna ku Bos Ega. Gambarna Hayang nyaho doang. na doang kan hayang nyaho. Eh, manehna mah bager sebenerna mah jeung mati ini mangga cenah. Arek umroh mah tapina leumpang cenah. Leumpang teh mau datang ka Aing datang sabaraha tahun dah ka Gempar Mekah. dah. Kaburu jengker dalokeun eta mah aing. Ulah daek lamun ditawaran naon ku si Ega besok Itu kan bager, nah ngaranna jelema bager, mati ini lamun bade umroh mangga, tapi na cenah titah leumpang. Leumpang sorangan. Bager manehna eta nitahan leumpang ka mati ini. Heuh, moal manggih sakolong langit paling bager. Mak, pahalana lebih gede bari leumpang mah, Mak. Oh, tapi na datang moal 3 bulan. Kalau kaburu kelenger di jalan. Engke mah datang orengan mah makanan geus dipindahkeun. Engke can kaur datang ka Mekah cenah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saha nu ninggal? Jamang Ega cenah nu ngabarangkatkeun mati ini ka ditu. Kan jadi urang. Ih, Nu niat saha kan? Atuh bager lah sakitu mah ka mati ini geus nitahan leumpang. Dagangan mah jauh nu Sial. nitah manehna doang. Naon? Sireum. Sirup. Has. Urang geus babeja ka salaki ge ka abahna. Lakukan he Ega nitahan leumpang ka ditu umroh ka Mekah. Oh, bagernya goblok sia teu nyaho anjing. Lain leumpang kuduna ngeberangkatkeun gitu. Heeh, ngabarangkatkeun ge eta kan Ari sadulur leumpang mah tadina. atuh heuh teh leumpang sorangan. Heeh, panjan batur mah panjan. Ih, kini cenah bersyukur sorangan mah cenah boga bos Ega cenah geus titah leumpang ka Mekah. Atuh pang bagerna sakolong langit. Geus kasep bager Orang si leumpang. Geblek deui aing titah leumpang ka Mekah. Cager cek urang. Buset leumpang teh. Nih, aja cok salaki amin cenah geus titah leumpang cenah ka Mekah. Leumpang doang. Orang yang tidak leumpang doang mah teu daek urang ge. Aing ka Cikane ge leumpang engkleh. Coran. Komo deui ka Mekah, moal datang 3 tahun. Ega. Kaburu jengker. Aduh. Gua mah Ya. Laju lamun ku si Ega titah kawin deui mah daek ditawaran, "Mak, geura kawin deui." Eh, eta ge cok Ega cenah mati ini cenah ayeuna kawin mah aya cenah layana. Sapi. Cara. Cok aing Taruh wae nu nawakan Eh, pokok lah. ngarak mangi sih boga bos manehna mah segala nawaran bae cenah. Jam mobil cenah mati ini geus boga, boga gelapna doang horeng. Hai, Mobil mah teu dateng. Tangil. Naon eta? Eh, ai kayak kriuk. Besok. Sok. Jelema koreh-koreh cong. Koreh cong, nu dikoreh dicongcong anu siaran. Koreh cong. Nyolah. Jelema salakina ge geus corekcak nya torek nya pecak. Salaki saha? Atuh salaki mati ini. Alhamdulillah eta ge salaki. Lain salaki batur. Ngomong jeung alhamdulillah mending ge bersyukur hade ge geura paeh. Astagfirullah aing mah manggih deui bae nu Makan kieu. papai, ternyata papai. Naon? Torek-torek ge bisa naekan meureun. Atuh susah sasar lah. Susah sasar tuh, Mak. Boga mata ge torek ge. Karasa kurang perasaan leungeun segala naon. Tilok lah delok. Ya,